para nabi, para rasul alaihissalatu wassalam, para malaikat alaihissalatu wassalam, para wali, para ulama, para syuhada, para salihin, serendah-rendahnya mukminin mukminat muslimin muslimat. Di zaman Nabi Adam alaihissalatu wassalam, nepi ka poe kiamah ieu, nu araragung teh sihoreng tetesan cahaya Kanjeng Nabi Muhammad. Tetesan Kanjeng Nabi. Pan urang teh sakitu ngagungkeun ka para wali. Wah, cek urang hebat para wali. Padahal para wali teh ieu bisa yang nyaho kenging tetesan. Tetesan ieu ngaranana ge tetesan loba, tetesan mah tetesan tina cahaya Kanjeng Nabi Muhammad. Dongeng karomahna wali anu kabehana ge tetesan. Mulai dawuhan Imam Sahibul Ibris ya. Ayeunana ngadawuhkeun dina kitab Ibrizna, mun dikumpulkeun dihijikeun. Ingat, kawalianana sakabeh wali di muka bumi ieu. Di zaman Nabi Adam alaihissalatu wassalam, nepi ka poe kiamah, disebut kawalian ieu, makom kawalian hijikeun kabeh. Ieu bisa ayatnya ho, eta teh hanya selembar rambut tina cahaya Kanjeng Nabi Muhammad. Eta teh mung kolektif euy. Kitu. Mata urang ngadenge jungjungan alam salam-salam waktos diisrokeun dimirajkeun lebet ka Masjidil Aqsa nu nyambutna ieu sadaya nabi sadaya rasul dugi ka ti alam kubur ge gugah heula bade nyambut kasumpingan jungjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad.